Timbati ngagoler bae, molor bae. Tuh batur barame leumpang ka balai desa nyarokot duit. Leumpang naon ka ditu? Nyokot duit kemana ka balai desa? Atuh deung-deungeun mah marawa daluang ka balai desa ge. Aing sesolonongan ka ditu. Diusir ge. Teu mawa naon mah. Tunggu sekali itu bae, sugan kagehan 50.000 mah. Iya aing ka ditu ngawur-wur. Rek naonan, batur mah ka ditu ge lobaan rame marawa daluang. Kertas sakitu tah. Arak merenang duit, aing ka ditu sesolonongan beh. Main nu mere. Sampai guludu gelap, dodor guludu gelap ge eueuh. Main nu mere barang. 10.000, 50.000 di mana 50.000? Iya, terimakeun bae urang mah. Pikiran tuh, bisa anak beak, beas beak, kopi beak, kabeh beak. Beak, beak. Atuh beak tinggal meuli deui ka ditu ka Indomaret. Indomaret deket pagelaran, takuari geus dijieun. Indomaret tinggal leumpang ka ditu. Oh, tak ka ditu ka Indomaret ka duit. Bisa beak. Oke, aing neangan duit lah bro. Leukat leukat.